warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Reng-rengan pangurus paguyuban Pasundan cabang Kabupaten Bandung ngawilujenggeun. Milang kalah paguyuban Pasundan anu ka 108. Mugia langkung nanjeur tur jaya di marcapada. Paguyuban Pasundan jaya. Yes, yes, yes. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi pusat perjuangan Kisunda. Hayu nampak di rata setitis di Siliwangi sejajar di Pajajaran. Hayu junjung wibawa cempaka yang Kisunda wawangi Nusantara.